Bete kieu ini mah saha. Bapak sahanya ini. Oh si Badot. Wah, telepon ah. Kamu di si Pandi sugan aing teh tadi nelpon. Dot, Yo pan, naon? mana? Di imah ka dieu? Di imah. Aing kadinya nya. Ya atuh ka dieu ka imah. Aing bete sorangan di imah ieu mending ulin aing. Mau orang inang sia teh nu di imah sia teh ning nu ngagoreng kolot sia teh ning kesukaan aing. Mau arang inang aing sia kumaha orang arang inang. Tinggal bubukna atuh imah. Hah? Ajun teuing bubukna ge. Eh, atuh aing era mau oge bubukna mah. Heuh geus ku aing bawa deh. Awas ya ku aing teu mawa mah dasupkeun sia ku aing ka kamar aing. Eta cai pan nu na kulkas teh bawa. Naon deui wae kulkas naon cai naon. Eta cai mabokan ari sia eh. Nang kitu we asaan teh. Aing iraha berubahna atuh. Aing hayang sih heuh hayu ku aing bawa ieu. Cai mah gampang. Heeh. Oke oke ku aing tunggu. Oke oke. Aing pedeung ka imah ieu gampang ayeuna. Eh, eta sendal aing eta saha nu make eta panonna kumaha kumaha teh? Eh, pas sirang-sirang kieu sendal aing bo ambo. Aing make nu mana nu deui pas sirang-sirang kieu. Ah, bener jelema teh tolol mah. Aing mah teuing aing make. Aing nya. Kumaha tuh ieu sendal? Ah, kajian teuing geus lah. Ieu we dah, pas sirang-sirang ge kajian teuing deket ieu ha. Aya sih si Badut ieu. Waduh, awas waduh, gender waduh waduh. Dot. Hei, Hey. amping dia. Aduh, cok. Aisyah. Mana itu? Wih, eta orang tua, cok. Oh, aing karasel euy. Wah, atuh puguh we aing. Aing galau teh. Ranginang bubuk mah, cok, aya ge karipik sampo. Karipik sampo, cau. Obat teh. Lumayan sih, jeung dorongan mah lumayan, cok. Muasa gua atuh aing pekadut aing gede buyung. Atuh sia menang. Ah, geus bae mah minum abeng ngeunaheun. Abeng teu aseup teuing. Ieu orang tua, cok eh. Waduh, biasanya sih mau main main. Menang hari ini wae. Aduh. Be ayo aing rese emang aing teh aing geus pusing aing hayang awe teh. Atuh jeung teuing saha we. Goreng ieu geuning geulis. Ngajak Euy. aing nya. Minum nya. Minum sorangan. Tuh, minum geus. Sebeungeut tuh. Itu biasa we cek aing mah beungeut diangkut di kasep-kasepeun goblok. Wah bener sugan aing mah aduh si orang tua teh ieu. Asli. Apa ya? Wih, gelo bakal duit sih dia. Baik gawe nya. Edan. Butuh awe ge. Lain loba sama teh. Hese kudu awe teh mah. Mau tegus tapi mah saya balik deui mau balik Ge deui gampang kemana beuteung teh sia mah ah. Aweuna awe kan. Apa ya? Sampai Ah, enggak mah. Nggak mulai namanya. Datang datang aing geus beak balapoton. Ayo aja ya. Enak aing. Oh. Ya, ari bener loba duitna, cowok, cowok. Aing keur boga duit. Anggur putih, aing anggur putih teh mahal, cowok. 10.000. Edan, ya anggur putih. Berarti kumaha ieu cai? Meeting kurang duaan nginum. Si Ubing. Oh, poho Eh, aing. bener si Ubing. Telepon, telepon, Cok. Oh, gede Aing ya. ngawakan Telepon ku aing. Sekut. Pan ieu kumaha mah si Ubing aing ditelepon si Ubing, caina saeutik deui. Aduh, sia mah ngaledek ka aing. Apa teu enak ka si Ubing? Naon eta? Ah, orang tua enak aing mah. Aing mah lieur ieu mah. Atuh mah apa lieur ge? Heuh, hayu urang telepon si Ubing gedeung ku aing ayo. Ieu bejakeunna mah enak. Aya awewe mah. Ih, naon atuh si Pani teh kudu nelpon. Heuh, siap. Bing, Halo, naon? di mana? Ka dieu ka imah si Badot. Rek naon ka dinya aing joge sorangan keur kunaon. Aya loba urang bahagia, pernah urang bahagiakeun diri urang sorangan. Naon ke ranginjing naon ke? Sia, ranginjing deui wae kenang kejo wae. Saeutik deui, Cok. Atuh sih. Atuh sih sia ge beuki. Bing nya mau ayo ke mau ke daran. Oh, aing kedeung kedeung kadinya kedeung kedeung kedeung. Eh, naon atuh rangining kudu dibabawa pan aing teh tara mamawa rangining sategelo eh. Ambu aing tangan kosong ge kadinya na. Kedeung, ulah dibeakeun nya eta mah karesepan aing nya. Oke, siap. Nah, geus si Badut ke dieu eh si Ba. Eh, Sudah siap. Aduh, Sama yang tadi atuh nelpon aing teh. Ubing. Sia tak karesep sia ieu Cok. Aing aing atuh sopan Sia ek naon ieu wae Asa sopan aing teh. Dasar aya heuh aing teh. Asup bing. Lur wae di handap euy. Candut nang sakieu deui Mantap. deh. Ieu nang sakieu bener ya China. Tenang, eta mah loba Tah, aing resep teh jeung sia teh kitu. Cokot dong. Cokot. Resep aing mah bener jeung sia teh. Aing teh sia-sia atuh sia nelpon aing teh ngepas aing teh bete. Aduh. Aing keur pas bete padahal mah gitu. Aing kesel aing Tadi sorangan sorangan ya aing nelpon Pandi teh mau orang nginang tah mawa. Cok kan aing heula deui dah. Apa-apa aing. Wajibnya. Eh. Ieu mah. Bah duit. Yo, dot yo. Musik mah ku aing dipandengankeun ku aing yo. Bener sia yang mana kade Nu bisa. ngeunaheun pokona mah. Nu galau tapi happy teh nih keur kieu mah euy. Eh, Ah, ku aing ayo. anjing ieu budak ngora tontonan aya euy. Eta kabeh sia Maya goreng. Nu kieu. Ieu jelema. Aing geus kitu. Tapi Lagu atuh lagu lain goreng. kasihan gitu mah. Atuh kajeun deui ningali awe eta, awe goyang-goyang anjing ayo. Malah yang galau. Ayo deh. Isban tenang. Ih, atuh budak. Dot. Hei, Si Badot tepar cowok. Budak atuh. Dot, dot, dot. Hei, Woi. hei. Eh. Ai sia joret ini. Sia joret. Terus di orang dua kali yang minum. Eh, beakeun mah ieu beakeun. Di kanggo ketawa sia meuli. Aing geus di pulau. Oi, aduh. Eh. Bisa aja urang bawa jeung motor-motor urang tinggalkeun ieu urang tinggalkeun ayo. Atuh kedeung atuh. Don. Woi. Tepar budak teh mah. Ah, geus aing ah. Moal rokok nabing aing geus keluar dah. Yuk. Aisyah kumaha sih? Eta si Badon teh. Ya, saya deh. Ya, teuing urang ge sarua ieu Tanya. Wih, aing ngancur. Ih, ieu